Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah ku kudroh iradah ti Allah. Simkuring rengse di rumah sakit lajeng ka Zam-Zam aya persiapan kanggo Sabtu acara di Jalak Harupat. Hapunten janten telat nepangan Bapak Ibu di Masjid Al-Amanah. Rancaman nyari mudah-mudahan teu ngirangan kana kasung mangetan urang sadayana ngalaksanakeun thalabul ilmi. Anu kusim kuring dipi hormat DKM atau napi Qayyimul Masjid Wijung Sumbing ka Pak Haji. Anu kusim kuring dipi hormat para pini sepuh anu sami rawuh dina ieu waktos. Alhamdulillah sehat Pak Haji. Alhamdulillah. Urang masih kena diparingan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu nu dimulyakeun ku Allah, kapungkur di salah sawios dinasti Islam. Aya hiji raja ngagaduhan seorang menteri anu caket soleh dimuliakeun. Ieu menteri teh ngagaduhan rerencangan sesama menteri. Anu mana rerencangan sesama menteri ieu teh henteu suka teresep gaduh rerencangan jabatanana ningkat. Mangka anjeunna sareng sobat-sobatna ngadamel hiji rencana sangkan nyilakakeun. Hiji waktos dina riungan anu teresep ka menteri anu naik pangkat tadi teh berencana bade nyilakakeun. Maka aranjeunna gaduh siasat. Kumargi ninggal ieu menteri anu soleh teh caket pisan sareng raja sok ngobrol wae sareng raja. Kumaha carana sangkan tebih. Nah, mangka eta rerencangan menteri anu naik pangkat teh nyauran. Nyebatkeun yen baham anjeun teh bau. Kulantaran kitu upami engke anjeun cumarios sareng raja ulah sok caket teuing. Nah, raja oge dihasut sami ku menteri anu geuleuheun kanu naik pangkat teh. Raja saur menteri anu sok ngobrol sareng anjeun teh cenah bau baham. Mata ge geura tinggal upami anjeunna ngobrol sareng anjeun pasti bakal rada nebihan. Oh gitu cenah anjeunna nyarios kitu kumawantun ka kaula nya leres kitu. Jadi duanana dihasut. Nalika hiji waktos uningaeun rerencangan anu naik pangkat eta teh yen bakal ngobrol sareng raja. Ngahaja diangkir linggih di pasihan tuangeun anu seueur. Nu mana tuangeun-tuangeun eta teh seueur pisan anu berbahan baku bawang. Bawang seungit atau napi bau? Bau teh saatos nanya. Pamisat teh acara mah seungit eta margina ibu sok nganggo bawang. Saatos rengse barang tuang di waktosan itu raja nyauran. Otomatis nalika eta raja nyauran sang menteri anu soleh jeung dipikadeudeuh teh anjeunna menjaga jarak sareng raja. Malih nutupan bahamna. Raja mulai curiga, wah nya cenah ieu mah nuduh kuring bau baham ieu. Paingan saur si menteri. Padahal raja kan namina raja nya Pak. Sikat gigina ge naon, odolna naon gitu. Pasti terawat dan terjaga. Keheul tah raja teh.
Maka singkat cerita raja ngutus seorang algojo teh Bu yang bertugas untuk membunuh petugas eksekusi. Saur raja ka algojo, ieu anjeun serat pasihkeun ka si menteri itu anu caket sareng raja teh anu difitnah teh. Tong waka dibuka ayeuna, engke dibukana di ditu dipayuneun si menteri. Tong di dieu. Omatnya nya saur algojo. Nuju dicanak eta surat teh Bu, di tengah perjalanan sumping menteri anu hasud ka menteri anu tadi dipiorang nuang bawang. Balik ke mana? Iya balik masihan serat ka bapak menteri. Tong ku salira ku abdi. Pan saur aja ge kedah ku abdi. Yeuh 2000 dinar. Dinar teh uang emas Bapak Ibu. Di pasihan 2000 dinar itu luar biasa, harga yang sangat banyak. Nah, mangga atuh cenah ari kitu da salira mah menteri abdi mah algojo kumaha salira we. Nya di pasihan artos nya surat dipangmasihkeun. Teterang yen kedahna anu muka serat teh sanes anu nampi. Kedahna anu muka serat amanati raja mah anu nyana. Jadi teknis ti raja mah tepangan menteri tos dipayuneun menteri buka seratna ku anjeun aoskeun ka menteri. Ieu mah kumaha kita terang teh pasihkeun weh ka menteri anu tadi nuang bawang teh. Ketika suratna dibuka naon eusina Bapak Ibu? Saur raja didinya, jika dia sudah ada di hadapanmu segera bunuh. Naon eusina? Lamun anjeunna tos aya payuneun anjeun engal paehan tong seueur nyarios. Nah, da eta mah nya langsung dieksekusi Bapak Ibu. Dipaehan. San dipaehan algojo sanes menteri anu hasud ka anjeunna. Eta kasus anu kahiji atanapi kisah anu kahiji. Kisah anu kadua dina hikayat bangsa Arab kapungkur aya seorang saudagar. Anjeunna angkat ka pasar milarian hamba sahaya. Hamba sahaya teh manusia yang diperjualbelikan layaknya binatang. Menakan weh ada seorang hamba sahaya kasep gagah katawisna kuat. Ditawis ku anjeunna sabaraha cenah ieu pangaosna sakitu. Wah cenah ku kuring dipeser cigana di anggo barang damel bakal seueur hasilna. Tapi naon cenah kakiranganana ditaroskeun. Saur eta nu ngical teh hiji cenah kakiranganna mah. Gaduh watak namimah. Naon namimah? Senang mengadu domba. Gampil cenah eta bisa diomonganan. Cenah mah terus jadi penyakit, terus jadi karakter. Resep ngadu domba. Nyakeun kayak orang papatahan. Aslina nya sok cereng we di peser. Ternyata benar. Si pamuda hamba sahaya ieu teh saya pisan damelna. Mung resep ngadu domba, resep maseakeun batur. Anjeunna ngobrol ka garwa tuannya dudunganana, garwana diajak ngobrol pada solehah luar biasa. Ibu terang teu pamisi bapak keluar sok ka mana? Henteu cenah da pasti ka padamelan. Henteu Bu, si bapak teh sok serong, salingkuh. Oh, ira aku da si bapak mah soleh, ari ibu nyaan tapi mah ninggal kieu na gitu. Nah, inilah gaya orang yang mengadu domba. Nah, ayeuna ku abdi bari wartosan ibu. Kumaha carana sangkan ngabentenkeun pameget anu pernah salingkuh jeung nu henteu. Mulai si ibu teh panasaran kumaha cenah carana. Engke wengi ibu teuk-teuk jangotna 3 lamar. Ke pasihkeun ka abdi eta bulu janggot teh ke ku abdi ditalitina. Nyaan cenah anjeun bisa nyaan. Wah, hebatnya.
Sing horeng ieu hamba saya teh sumping oge ka calogena. Bapak terang teh lamun bapak barang damel si ibu ka mana wae? Ka mana teh aya di bumi da soleha. Henteu Pak, salingkuh si ibu teh. Jadi kali itu nuding salingkuh, kali nuding salingkuh. Anjeun masuk ka mana wae da si ibu mah soleha. Nyaan bapak abdi mah terang kieuna. Sok geura tinggal engke wengi anjeunna bakal dipiwarang ku salingkuhanna pikeun maehan bapak. Piraku nyaan Pak. Nah, tengah wengi si ibu nyanak bunting bade naon? Neuteuk bulu jangot. Nalika rebrainya dah eta mah can aya PLN Bu. Katawis tah si ibu nyanak gunting dicaketkeun aya jangot di mana dina siku dina panangan. Di dieu kan. Tos caket si bapak beuntak. Wah, nyaan ya deuk maehan teh ditewak. Kutra kumaha dipaehan tah si ibuna. Kulantaran tos gaduh emutan ieu pun bojo teh salingkuh. Dipaehan daripada dipaehan mending maehan dipaehan si ibu. Kulantaran terkenal solehah teh dugi tah bewarana ka kulawargana. Teu nampi. Aduh ieu cenah sangkilang solehah dibunuh. Akhirna kumaha balas dendam tah dibunuh carogena. Carogena pan soleh. Teu nampi kulawargina, perang weh tah Bapak Ibu. Antara dua keluarga saling membunuh. Simkuring moal ngajelaskeun kisah ngeunaan iblis hasud ka Adam, Bapak Ibu tos hafal. Moal ngajelaskeun bagaimana antara Qabil dan Habil, Bapak Ibu tos uningan. Moal ngajelaskeun kumaha Nabi Muhammad dimusuhan ku bangsana nyalira. Semua itu punya sebab yang sama. Naon Bapak Ibu? Hasud. Naon atuh pengertian hasud teh? Hasud teh saur para ulama nu kahiji menginginkan nikmat orang lain berpindah kepada kita atau minimal hilang dari dia. Sakali Bapak Ibu. Disebut hasud teh ninggal batur kengeng kanikmatan teh hoyong sina ngalih ka urang. Minimalna manehna ulah sina kapimilik. Itu orang yang hasud. Nah, maka tina sifat hasud ieu teh bakal ngadatangkeun sagala rupa paripolah anu ngabahayakeun. Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun dina Al-Qur'an ngeunaan sifat hasud. Di antarana dina surat favoritnya Pak Haji, favorit. Surat Al-Falaq. Allah ngadawuh a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Qul bejakeun ku anjeun Muhammad a'udzu abdi nyalindung. Setiap perkara anu dikawitan kalimat a'udzu hartos eta perkara anu rongkah. Anu urang moal tiasa nyalindung kecuali ka Allah. Moal mungkin hal yang sepele tidak mungkin. Naon wae dina surat Al-Falaq anu urang nyalindung? Qul a'udzu birabbil falaq. Abdi nyalindung ka pangeran anu ngawasa waktu subuh. Tina naon wae? Hiji min syarri ma khalaq. Tina kagorengan, kajahatan perkara anu ku Allah tos diciptakeun. Naon bae eta kitu. Wa min syarri ghasikin idza waqab. Jeung abdi sadaya nyalindung tina peuting nalika poek mongkleng. Wa min syarri naffasati fil uqad. Jeung abdi sadaya nyalindung tina kagorengan an-nafasat. An-nafasat teh digambarkeun dukun anu ayeuna keur berseteru jeung si merah. Anu hari tarungkad ku Mang Yana di cadas pangeran di prank. An-nafasat eta teh dihatoskeun jalma anu sok niup-niup kana cangreudan. Jadi dukun teh ti zaman
Firaun bubujangan di antara alatna teh nyaeta ngadamel cangredan berbentuk belitan-belitan teras ditiup-tiup. An-nafasati fil uqad teh cindek nama dukun, kahin gitu. Eta nu ka salajengna nyuhunkeun panyalindungan ka Allah teh tina kajahatan dukun-dukun. Anu kaopat wa min syarri hasidin idza hasad. Ya Allah abdi sadaya nyalindung ka anjeun tina kajahatan jalma nu hasud nalika anjeunna hasud. Hasud teh naon? Nu tadi seseorang ataupun urang nyalira mikahoyong kanikmatan ti batur teh ngalih ka urang atanapi sangkan kanikmatan anjeunna ical. Taresep lamun ningali batur maju. Nah itu diantara ciri orang yang hasud. Ku Allah ngadua tina perkara anu hasud teh disepadankan sareng kejahatan makhluk, sareng peuting nalika poek mongkleng, sareng berlindung dari kejahatan kahin, sami sareng berlindung dari orang yang hasud. Naon maknana Bapak Ibu? Ari urang sakuat-kuatna urang tiasa ngalawan makhluk Allah secara keseluruhan tidak mungkin. Sakuat-kuatna urang tiasa urang ngalawan poekna peuting moal bisa. Sakuat-kuatna urang tiasa urang misalna nyeramahan nyadarkeun dukun-dukun si merah wae dilawan, dilaporkeun ka polisi. Hartosna Bapak Ibu menghadapi orang yang hasud itu bukan dengan hasud lagi. Yang hareupan jalma nu ngomongkeun lain ku ngomongkeun deui. Yang hareupan jalma nu ngagoreng lain ku ngagoreng deui. Menghadapi orang yang jelek akhlak bukan dengan jelek akhlak lagi, tapi berlindung kepada Allah gitu. Nah, ieu pelajaran. Anu tadi seperti kisah seorang raja di satu masa dinasti. Pada akhirnya anu cilaka teh anu hasud. Ketika Nabi Adam dihasudi oleh iblis, nu cilaka iblis. Walaupun secara kasat mata bisa jadi anu cilaka teh anu dihasudan, tapi pengadilan Allah selalu memberikan keadilan. Maka Rasulullah mah Bapak Ibu, bagaimana menghadapi seseorang itu ketika anjeunna gaduh sifat anu goreng teh lain misahkeun diri eta ti urang sane, tapi misahkeun diri eta tina kagorenganana. Dirina mah ulah dipisahkeun. Sekali deui. Jadi ketika Rasulullah berdakwah kepada seseorang itu, misalnya seseorang teh ya gaduh goreng akhlak cek urang ieu nya. Bisa jadi ke hiji waktu mah goreng akhlak teh aya di urang, bahwa urang leuwih goreng ti manehna ke. Karena tidak tahu kan di akhir usia eta jalma mah misalna ku Allah teh diuji kedua salat misalna terus ku urang teh dicerca, dihina, dipojokan, tara salat tarso misalna, tara zakat tarza, tara mandi. Pokokna mah sadayana aya singkatanana, wah pokokna mah seep we dihina ku urang teh. Hiji waktu penyakit itu datang ke orang, mungkin kita akan lebih parah. Nah, Rasulullah mah bukan memisahkan orang yang jahat dan jelek itu dari komunitas Rasulullah, bukan. Tapi memisahkan pribadi itu dari sifat jeleknya. Nah, itulah esensi dakwah. Jadi sanesina misah jeung urang, tapi dirina dibetot, dirina dibedol, sifatna nu dipikeun mah. Banyak kasus Bapak Ibu, muka hiji. Kapungkur aya sahabat nu melebet Islam. Ya Rasulullah, pokokna mah sadayana syarat Islam abdi siap. Sok bade mi urang naon ka abdi siap abdi mah. Mung ulah nyarek hiji ti abdi mah ya Rasulullah, naon? Abdi mah resep keneh jinah. Itu berhubungan suami istri tanpa harus akad nikah. Jeung saha we abdi mah, domba, sapi gitu nya. Eta Rasul tong nyarek abdi eta pokona mah.
Nyaan Nabi mah bade pi urang nanaon ge siap asa ulah ngawagel abdi jina. Nah, pribadi Rasul seorang pendakwah. Anu tadi ketika Rasulullah membina umat supaya tidak hasud, Rasulullah juga harus bisa mencontohkan bagaimana menghindarkan diri dari sifat hasud. Ku Rasul kan diajak ngobrol. Keun sok anjeun hayang anger jinah mangan imah kaulah hayang nanya nu kahiji. Lamun anjeun gaduh ibu tuang ibu aya nu ngajinahan kumaha tah? Wah, teu raos cenah Rasulullah. Lamun nu dijinahan teh murang kali istri anjeun gaduh murang kali istri dijinahan ku batur kumaha? Dipaehan ya Rasulullah. Lamun raka istri anjeun, lamun rai anjeun sampai dina hadis eta disebutkeun Bapak Ibu, Rasulullah menyebutkan seluruh keluarga perempuan dari orang itu. Lamun ua anjeun, lamun bibi anjeun, lamun budak ua anjeun, budak mang anjeun, budak sadayana disebatan anu istri sadayana dijinahan ku batur. Kumaha tah perasaan anjeun? Teu raos cenah ya Rasulullah. Tah bisa jadi anu dijinahan ku anjeun teh indung seseorang, budak seseorang, raka seseorang, rai seseorang. Mangka harita saur eta sahabat baheula mah zinah teh perkara anu ku urang paling dipika cinta, paling dipika hoyong, tisaprak ku Rasul dinasehatan eta zinah teh jadi perkara anu ku kuring paling dipika benci. Nah, ieu contoh kasus Bapak Ibu. Bagaimana menyikapi seseorang yang jelek akhlak itu bukan memisahkan dia dari komunitas baik, tapi memisahkan dia dari sifat jeleknya. Jelema mah kudu didudut, kedah diajak. Contoh deui. Siti Aisyah kantos ditaros ku Abu Bakar. Yeuh, Neng, pan mulang kali nanya. Ari ama tos cigah Rasulullah teh acan mimpin umat teh. Rasulullah tos dahi. Aduh, ama puntennya. Pami ama dibandingkeun sareng Rasulullah teu satai kukueun mun bahasa rancam anyar. Teu acan aya nanaonan. Nah kumaha atuh cenah kedah kumaha ama teh sangkan mirip cigah Rasulullah teh. Ama enjing amongan ka pasar. Aya naon cari pasar? Nya ka pasar. Tinggal dina gerbang pasar teh aya jalmi lolong. Teh eta jalmi lolong teh sok dihuapan ku Rasulullah. Sok ama sangem teu? Ah, kitu mah gampil atuh sampiran ngahuapan. Cobian heula. Nah, Bu, enjing teh ka pasar. Saha? Abu Bakar. Nalika sumping ka pasar tos nyanak tuangeun, dipilari tah mana ieu anu lolong sok cicing di pasar teh. Tos kapendak anjeunna nepangan eta jalma nu lolong teh sing horeng didadangukeun we bari di tepangan teh. Sing horeng ieu jalma teh bari ngahina Rasulullah. Muhammad Majnun, Muhammad teh nu gelo, aranjeun ulah ngadeukeutan ka si Muhammad, Muhammad tukang bohong, Muhammad dukun. Pokokna mah sadayana hinaan-hinaan anu goreng keluar tina bahamna. Sedengkeun saur Aisyah kedah di huapan talamun bapak jadi Abu Bakar hari itu bade kumaha tah? Oh iya cenah jelema teh. Wah, kasempetan cenah kelolong kieu mah pepeg ku batu. Ibu, apa yang dilakukan oleh Abu Bakar? Ditepangan. Dilaksanakeun naon? Saran ti Aisyah. Bari Abu Bakar teh pasti merasa bergetar hatinya Rasulullah. Jelema anu ngahina manehna kalah tuluy dihuapan gitu. Ketika ku Abu Bakar dicobian dihuapan, protes. Nah, cenah ieu nu ngahuapan teh beda. Nah, kumaha cenah apa? Lembut keneh nu kamari cenah. Anjeun mah cenah kasar ngahuapan teh. Beuki keut Abu Bakar teh. Si laing cenah ku kuring yang dikumaha. Nah, kemudian Abu Bakar bertanya, "Ari apa terang teu cenah anu kamari ngahuapan teh saha?" Henteu. Teu terang apa teh saha? Teu terang. Eta teh jalmi anu ku apa unggal dinten dihina. Nah, cenah ari anjeun saha? Kuring Abu Bakar dijelaskeun. Akhirnya orang itu menangis dan masuk Islam. Coba Bu, aya jalmi ngahina
tokoh anu urang diidolakeun payuneun urang kalah dihuapan. Lamun misalna aya jalmi ngahina sepuh bapak caroge ibu dipayuneun bari kumaha Bu? Wah, jug langsung gitu. Nah, di dieu Bapak Ibu. Jangan sampai sifat hasud teh nepa, tinu hasud nepa deui ka urang, jadi hasud jadi dua. Maka anu tadi bahayanya hasud itu seperti gelapnya malam. Seperti hembusan jimat-jimat mantra-mantra dukun. Seperti bahayanya makhluk Allah yang berbahaya. Maka urang kedah nyalindung ti saha? Ka Allah. Bisa jadi penyakit hasud ieu teh nepa ka urang. Anu asana urang teh bade nganasehatan batur sangkan ulah hasud, urangna jadi hasud. Kulantaran tidak berlindung kepada Allah. Nah, iwatu iman Rasulullah SAW oge sanyana mah parantos maparinan pangwawadi bahwa seorang mukmin itu akan dilingkari oleh beberapa kriteria manusia. Di antaranya orang yang hasud yang akan senantiasa mencelakakan. Jadi tetiasa orang keluar dari apa yang menjadi sunatullah gitu. Mungkin jalma mukmin sejati tidak ada orang yang menghasudi. Justru curiga lamun aya seorang mukmin sejati ka dieu asup ka ditu asup. Ngariung jeung orang Islam beres, asup ke gereja aman gitu, asup ke biara tentram gitu. Berarti aya naon gitu. Nah, maka di sini Bapak Ibu, urang salaku seorang muslim kedah berlindung diri tina hasud bukan hanya orang lain hasud kepada kita, bisa jadi kitanya yang hasud kepada orang lain. Kumargi sa Rasul, iyyakum wal hasada. Iyyakum teh saur para ulama mah jauhan ku anjeun. Wal hasada sifat hasud. Fa innal hasada kulantaran sifat hasud teh yakulul hasanati bakal ngahakan kahadean, membumi hanguskan kebaikan. Kama takulun narul hatoba, sebagaimana api memakan kayu bakar. Bahkan refleksi para ulama mah kieu Bapak Ibu, orang yang hasud itu disiksa sebelum dia melakukan amalan hasudnya. Jadi saat can manehna migawe itu ieu dirina teh geus disiksa ku Allah. Naon bentuk siksaanana? Teu genah hate. Leres teu? Jadi acan ge manehna teh nyilakakeun ka batur, hatena geus teu genah. Nalika tetangga parkir mobil turun kulkas manehna nu harudang kieu cenah. Tetangga ganti motor panas tiris gitu. Tetangga naik pangkat nyeri sirah. Sagala rupi anu jadi kamajuan dulurna teh teu jadi kagenah pikeun maneh. Nah, maka para ulama, orang yang hasud itu disiksa oleh Allah sebelum amalnya dia laksanakan. Nah, kumargi ayat 3 hal anu aya dina diri unggal jalmi anu pasti setiap orang akan memiliki lintasan pikiran. Bakal ngalaman. Anu kahiji hasud bakal aya dina diri urang teh. Nu kadua tiaroh, anu katilu zon. Itu bakal aya dina hate urang sewang-sewangan. Akan menjadi dosa itu ketika diikuti oleh amalan. Nu kahiji hasud. Normal Bapak Ibu upami ningal jalmi majeng urang hoyong cenah abdi ge gitu. Menjadi dosa itu ketika anu tadi pengertian hasud lebet kana diri urang. Ningali batur maju teh gaduh emutan kumaha Bu? Hoyong sangkan kanikmatanana leungit atawa pindah ka urang. Anu kadua nu aya dina pribadi setiap jalmi teh nyaeta tiaroh. Naon tiaroh teh atau tatoyur teh mengaitkan keyakinan dengan kejadian.
Misalna jika dina film Indosiar keur ngaleut cai pupus. Ada apa ya dengan suamiku? Juga langsung ditelepon, Bu, suami Anda masuk RSUD. Ku menangis, mulai nyanyi. Dikaitkan tegenah hate jeung kajadian ada tiaro. Padahal tidak ada kaitan, itu mah takdir Allah. Iya, takdir Allah yang berbeda. Maka menjadi dosa teh ketika jadi keyakinan, oh si bapak cilaka teh iya gara-gara ragra gelas tadi. Gitu. Dina Sunda seueur kan keyakinan gitu. Cepil cenah panas, ieu nu ngomongkeun gitu. Gitu kan. Terus nanti aya kupu-kupu ka bumi, wah bakal aya tamu cenah ieu. Terus cenah ngimpi BAB, cenah bakal cilaka, mentak cicingnya moal ka mana gitu. Terus nanti kapungkur mah lamun orang Sunda cenah ulah init-initan poe Sabtu bisi cilaka gitu. Nah, orang Arab mah pami bade angkat-angkatan teh disebat tiaro tina toirun, tina manuk bade angkat-angkatan teh ngapungkeun heula manuk. Lamun manukna ngapung ka katuhu piuntungkeun. Tapi lamun sakumaha siap-siap diapungkeun ngapungna ka kenca, moal tulus naon bisi cilaka. Gitu kajen tos siap-siap cigah kumaha. Nah, itu dua. Maka ketika aya lintasan pikiran cigah gitu, saur Rasul jangan diikuti. Anu katilu zon sangkaan. Mudah menyimpulkan. Ini bahaya. Maka landong tina sangkaan naon tabayun, senantiasa klarifikasi. Itu. Pangaosan capek kan banyak. Pas bade muka pantau kamar dikunci. Kumaha, Bu? Kumaha jeung dikunci deh. Hayang istirahat teh. Panenyeuna diklarifikasi, nah wengi dikunci. Kapeureman. Budak teu daek kulem jadi we dikunci. Oh. Beres tah damang. Coba lamun anjing-anjing juga langsung jubras-jebris si caloge teh. Wah, banting setir, banting itu, banting ieu cek garona teh kunaon ari bapak. Peuting nah atuh jeung dikunci. Tuh, jadi we isin. Benten kan aya diklarifikasi. Oh, kieu permasalahan. Bisi hanas amak-amakan urang nu salah. Nah, itu contoh kasus Bapak Ibu. Maka Rasul nyebatkeun ada hasud yang boleh. Aya Bu hasud nu kenging. Dina Sahih Bukhari mah disebutna ghibatoh. La hasada illa fisnatain gitu Rasul. Tidak ada hasud, tidak boleh hasud kecuali dalam dua hal. Anu kahiji, seseorang diberi ilmu. Kemudian dengan ilmunya itu dia menjadi orang yang soleh, memiliki hikmah. Kemudian kita menginginkan seperti orang itu, maka boleh. Kabita keur soleh teh, loba ilmuna, hoyong kuring cigah manehna itu ghibatoh. Hatina nuturkeun pastabiqul khairat. Beda jeung kieu. Aya si soleh ieu. Sumbutkeun senalna eta mah hasud ghibatoh. Hasud eta mah. Aya si soleh ieu. Siapkeun kenteng deuk-rag seutik betot teh katinggang kenteng eta mah hasud. Tapi ghibtoh mah dia ingin mengikuti. Anu kadua, seseorang diberi harta. Lalu dengan harta itu dia menjadi orang yang dermawan, dia menjadi orang yang baik kepada orang lain. Terus urang teh hoyong cigah anjeunna, boleh. Jadi kabita teh sanes sakadar ku beungharna, tapi kabita ku berehanana. Lamun hasud kumaha? Paling ge nyegik si eta mah. Jeung nyimpulkeun nyegik. Nahan da, naon can usahana ge cenah beungharna enggak dadak gitu. Itu hasud. Nah, maka dina hal ieu iwatu iman sifat hasud ieu teh sangat bahaya. Kumargi tina sifat hasud ieu teh bakal melahirkan sifat-sifat yang lain. Zon berubah menjadi suuzon. Terus anu tadi menjadi adanya namimah, adu domba, permusuhan. Maka
anu saur Rasul iyyakum wal hasada. Rasulullah tos amanat ka urang sadayana. La tahasadu saur Rasul. Janganlah saling hasud. Wala tabagodu, jangan saling marah. Tong silih amek wae. Bahkan saur Nabi kan kaitan dengan syahna teh rasa benci. Bahwa seseorang mukmin yang memiliki rasa benci dalam hatinya, setiap amalan disetorkeun di hari Senin dan Kamis, semua amalan manusia disetorkeun, tak anu gaduh sifat syahna mah di stop heula ku Allah. Moal waka ditarima sampai dia membereskan urusannya dengan saudaranya. Bahkan saur Nabi teu meunang pas saya leuwih ti 3 hari, ieu mah 3 kali lebaran ciga Bang Toyib wae, teu sasalaman wae. Walaupun pada kenyataannya Bapak Ibu hate anu nyeri moal mungkin diubaran. Nyeri teuing gitu nya Bu. Tapi bagaimana bersikap eta? Contoh kapungkur aya seorang kafir namina si Hindun jeung si Wahsi teh. Siapa Wahsi? Orang yang menumbak Hamzah, sahabat mulia Rasulullah. Siapa Hindun? Dia yang membelah dada Hamzah, tos ditumbak terus ngagubrag teh, tos mawat dibedel dada Hamzah. Dibuka jantungna dikorowot. Tos dikorowot can puas keneh, digayem hese diteureuy teh mah hayang diteureuy ku teh diburakeun. Sampai ketika Nabi mendapati jenazah Hamzah itu nangis Nabi. Ieu saha teu bikin katega cigah kieu gitu. Beberapa tahun kemudian Hindun masuk Islam, Bu. Wahsi masuk Islam. Anu baheula ngaruksak jasad Hamzah, membunuh Hamzah. Kumaha saur Nabi? Hindun, Wahsi, kalian aku maafkan. Tapi aku mohon jangan memperlihatkan wajah ketika aku berada di dalam majelis. Itu gambaran bahwa kesakit hatian itu memang tidak mungkin bisa utuh kembali, tapi berusahalah untuk memaafkan. Sangkanaon ulah menimbulkan sifat-sifat yang lain di antara sifat hasud gitu. Pada akhirnya kan Wahsi sareng Hindun teh punya obsesi. Baheula cenah kuring maehan jelema anu pangmulyana saha Hamzah. Engke mah kuring janji ka Allah, ya Allah pasian abi kasempatan hayang maehan jelema nu panggoreng patutna. Diijabah ku Allah, Pak. Ketika perang Wahsi di bawah panglima perang Khalid bin Walid berhasil membunuh Musailamah al-Kadzab. Baheula manu ditumbak teh Hamzah, ayeuna mah Musailamah al-Kadzab ditumbak oleh tangan Wahsi. Jadi bisa apa? Membalas atau membayar kesalahannya dahulu. Sami Hindun ketika masuk Islam mulai berkarya dalam keislamannya. Nah, ieu sadayana Bapak Ibu menjadikan pelajaran bagi kita semua. Urang teh tetep ketika orang dalam kondisi baik tetap harus hati-hati. Kulantaran ku Rasul digambarkan kan hati jelema teh bagaikan ada dalam jari jemari Allah. Lain hatosna Allah gaduh jari jemari, tapi maksudna bisa malik dalam hitungan kurang dari 1 detik. Nu asalna iman jadi kufur, nu asalna jujur jadi munafik, anu asalna sumanget jadi malas. Sabalikna batu ge nu asalna malas bisa jadi sumanget, nu asalna kufur jadi iman. Maka dina hal ieu pasipatan awon ku urang kedah teras diicalkeun. Bisi cigah tadi disangkana bade maehan padahal bade nyanak bulu janggot tilu lamar. Kade bisinya kajentenan di urang gitu. Padahal ngala bulu janggot, wilujeng nyanak bulu janggot. Sakita anu kapihatur aku qouli hada astagfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.